Duh, cuaca tiris ieu mah euy. Ngopi ngeunah mah nikmat mah. Mang, ulah cicing dirinya. Mau urang we badi gua mah teh di mana we diuk urang atuh. Ari maneh ngararang-rarang teu ngeunah-ngeunah diuk ieu ari maneh. Eh, Mang, ini mah ngabejaan. Bisi kacentang. Pindah, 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 pindah. Badi gua mah teh ngararang-rarang we urang cicing di dieu keur ngeunah-ngeunah di dieu ari maneh. Hayu tuh maneh. Maneh main deh tuh. Ayo ganggu wae maneh keur ngeunah-ngeunah ngopi urang teh yeuh. Heuh atuh Mang lah, kemadinya. Urang mah geus kabejaan bisi kacentang. Mau urang badi gua hayo we teh maneh ngomong we nyarek wae yeuh keur nikmat-nikmat ngopi. Nya, ci aing ge ulah cicing dirinya, jadi we kacentang. Lah aing sabadi gua cenah. Untung saeutik deui cenah lamun loba keneh mah diobrot ku urang sia ka mana-mana oge.